berbagai harta-harta jabatan jeung sajabana waro azhurikum disatukan dengan tonggong anjeun kinayah karena di dunia anjeun asup ke jero kubur anak nu milu ka kuburan hiji-hiji acan ke jero harta sugan kunci inopa asup ka jero jauh sendal jepit jas bintang-bintang balok daek mah mau balok ngeunaheun malaikat bae ka di jero nu di bawah sandangan jabatan pangkat letnan jenderal letnan kolonel mayor nu dibawa ke jero kuburan harta di Karawang Sabau, di Subang Sabau, di Bandung Sabau, bararau nu dibawa ke jero kubur angkot 08 boga, angkot 07 boga, angkot 06 boga, berbagai angkot-angkot boga asup ke jero kuburan nu dibawa wa taraktum ma khawalnakum. Di Subang boga pemajikan nu anyar, di Karawang ge boga batur teh nyarahoeun Gusti Allah mah nyahoeun bae. Di Bandung aya, di Bojong aya, diitung teh boga pemajikan 9 ngurutan Kangjeng Nabi caknya soekeun abak sungutna tae wa taraktum ma khawalnakum wara zuhurikum nu di bawah ka jero sursup diasupkeun urang ka jero kubur anak urang datang ka bibir kuburan doang mobil urang datang ka bibir kuburan doang jabatan urangan datang ka bibir kuburan doang babaturan urang anu saidolohi jeung urangan datang ka bibir kuburan doang sanggesta urang langsung dikubur baralik deui wa taraktum ma khawalnakum wara zuhurikum asup ka jero urang furoda sorangan nu milu kabeh munfaridina anil ahli pamajikan anak incu mamang uwa kabeh ngan datang ka bibir kuburan doang kemudian harta urang mungkin urang diiringkeun make mobil baby van aya nu make kapal ngan datang ka bibir kuburan doang balik kabeh anak kabeh balik ka samak-samak urut mungkus urang balik kabeh urang asup ka kuburan laqad jitumuna furoda sakumaha kama khalaqnakum awwal marrah sakumaha anjeun boroso tirahim indung sataranjang maneh asup sataranjang deui mah make riweuh-riweuh atuh hirup cak Gusti Allah sedengkeun aing teh kapan nitah salila hirup di alam dunia teh oh deui nu ku aing dititah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah kuari sanggesa urang asup ka jero kubur berbagai-bagai manusia aya anu iman ka Gusti Allah ka Kangjeng Rasulullah ngaji ibadah cara urang aya anu disagedengeun urang mah nyana percayana teh ka patung ka batu aya anu kitu ibadah mah enon percaya ka Gusti Allah jeung ka Kangjeng Rasulullah tapi manehanana maksiat terus macem-macem nah nu dibawa ka jero kuburan teh lain berbentuk ahli lain berbentuk harta lain berbentuk walad jabatan tahta lain berbentuk amal perbuatan urang asup ka jero milu jeung urang wa yuqalu lahum diomongkeun ka para musyrikin kafirin zalimin izhabu isu ketika manehana dihudangkeun ti kubur
urang kabehan engke bakal mengalami kiamat, sanggeusna kiamat engke bakal diganti taneuh ku Gusti Allah, sanggeusna diganti engke bakal dihujanan cai mani ku Gusti Allah teh, sanggeusna hujan cai mani manusia kabeh timimiti Kangjeng Nabi Adam datang ke terakhir umat Kangjeng Nabi urang bakal kalaluar kostoge cal iza boisu urang hayalkeun ku urang hate urang teh ke dimensi kiamat hudang urang kabeh nu pangheulana hudang Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lantaran malaikat ge sami deui maot termasuk malaikat anu niup songsong malaikat Israfil anu cak Gusti Allah dipanggil malaikat Israfil geus paeh kabeh atos aya keneh saurang tangan teangannya na masyrik magrib lumpat teu aya tos maot sadayana tuan aya keneh hiji deui teangan deui ka kidul ka kalar ka wetan ka kulon laporan di parantos tuan hiji deui tilu kali neangan seseleh cek malaikat Israfil abdi geus teu bisa neangan nu saurang eta mah coba atuh panguduhkeun ku Gusti sia aya ada nyebutan batur bae poho kanyan aja kudu kumaha atuh cek malaikat Israfil cabut sorangan jalat aya di sia tuan tuh kumaha henteu kumaha cepat cabut ku malaikat ija nyeri malaikat ge nyeri atuh komo urang cabut waduh mun nyaho nyeri kieu cek geuleuh baheula nyabut bangsa jelema moal kenceng teuing ternyata ja nyeri horenganna cabut ya supendai ku Gusti Allah nyana mangan sakedeung set udang aduh Gusti parengenan Gusti sabulu-bulu sakian nanti aduh komo nu ku urang nyot beureunan eta lah es ulah loba omong yes mari coba tingali coba geus sararulang kancan jelema pangheulana hudang Kangjeng Nabi culat cileuk Kangjeng Nabi geus culat cileuk langsung malaikat Jibril mah langsung nyetrum ka Kangjeng Nabi Muhammad di mana ieu Muhammad pasti aing diteangan jeung pasti Muhammad menanyakeun umat sedengkeun aing can nyaho umat Muhammad di marana ku arieu anu tatadina di Bojong nu tatadina di Cibadak di Cikupa eta jelema-jelema nu eta nu baheula muludan sagala rajaba di marana eta mun aing ditanyakeun ku Muhammad aduh bener bae sampeurkeun lantaran aya cahaya biru hejo kuning geus aya cahaya macam-macam sampeurkeun pasti ya Muhammad bener bae wah ya Jibril mun ayeuna umat itu bener bae cak Jibril teu salah aing ditanya eta Kangjeng Nabi mah saat kos kitu teh nanyakeun umatna ayeuna umat kan urang senang boga Nabi saat keur kos kitu teh tah saat keur terjepit ditanyakeun di mana umat kaula kan urang umatna jadi urang ngeunaheun man masya Allah geus ngeunaheun jasa jadi umat Kangjeng Nabi mah asal urang loba maca sholawat geus pokona mah engke diaku sebagai umatna geunah amin osok tatilok nailah geus kadarumpul kabeh digiring ka mahsyar di berbagai penjuru kuburan-kuburan teh kabeh bakal digiring ka mahsyar teh eta nu kuari Palestina
eta lempengan Palestina tangke bakalna jadi mahsyar eta teh mentak eta mah dongeng moal eureun-eureun timimiti diciptakeun dunia bumi negara tertua Palestina, Irak, Iran, Syria, Mekah eta negara-negara tertua eta mah bangsa bojong kawari tau bos gituan diperebutkan gurunya sepatu kawari aduh seajar tau mah boro-boro eta Eropa Amerika anyar tah digiring kabeh urang ieu digiringna kabehan eueuh nu make calana eueuh nu make sapatu sugan make Adidas Puma, Egle, nu make Spotek, Beli, nu make sendal, make sepatu, nu make baju, make lepis, make BHS, kabeh suataranjang, tur bobogaan urang kulup pan kuari orang di Sundatan, engke kulup. Kulub yusarul abdu godan walahu minal a'dha'i ma kana lahu yauma wulida faman quti'a minhu udwun yuraddu fil qiyamah alaih digiring hamba kabeh jaga di yaumul qiyamah walahu minal a'dha'i ma kana lahu yauma wulida bakal digiringna sakumaha keur poean urang dilahirkeun dilahirkeun anak kulub dilahirkeun kungsi di Sundatan kitu kue ngan jarang ya sapanta teu 1000 hiji paman kuti amin hodon aya nu pegat tangga hota di Sundatan misalna atawa dipotong celina tabrakan potong leungeunna duka ka mana tetep yuraddu fil kiamat dibalikeun deui sakumaha keur lahir bae lahirna kebeneran pinclang kana lahirna sehat artinya ieu awak urang teh kos keur lahirna bae kos kitu bae iyalah nu bakal terjadi urang teh bakal masyaallah bentak dijelaskeun di dieu walaqad jitumuna demi yakinnya pasti anjeun bakal datang ka kaula tingkah datangna cek Gusti Allah puroda mun paridina wahidan paridan saurang datang minal ahli mun paridina anil ahli infirod ti pamajikan infirod ti dulur urang infirod minal mal tina harta infirod tina anak urang sabele gejer urang bae boro-boro inget ke anak jeung pamajikan jeung ka harta urang bae urang sorangan bae mun farid menghadap ka Gusti Allah kama khalaqnakum awwal marrah sakumaha kaula ngajadikeun ka anjeun kabehan teh timimiti kajadian awal pertama kajadian kumaha sok kira urang buktikeun urang keluar ti rahim indung urang borsot aya eueuh nu pernah make sapatu sieun atuh indungna ge aya eueuh nu kaluar ti rahim indungna make dasi jauh aya eueuh kaluar ti rahim indungna make kacamata hideung sakumaha jegel jagoan eueuh teu make sapatu teu make sendal teu make baju teu make lapisan naon istuning borosot ka alam dunia teh kos kitu artina dasar taranjang kokocopna masih kene aya kene kulub disebutna kupatan teu make alas dampal teu make alas kaki borosot ke alam dunia kos kitu engke urang asup ka kuburan ge eueuh nu dibawa
ngan sakadar boeh doang di akhirat lepas jeung boeh-boeh sakumaha keur kajadian Allah ngajadikeun ka urang borosot ka alam dunia di akhirat kos kitu bae Masya Allah. Mentek Siti Aisyah naros ka Kangjeng ya Rasulullah lamun engke urang di akhirat sataranjang kabehan atuh meureun lalaki neuleuh ka awewe neuleuh ka lalaki cek Kangjeng Nabi boro-boro mikiran nu kos kitu oh pikiran nu kos kitu kabehan ngabogaan sa'nun yugni permasalahan masing-masing kumaha ieu jelema gede jasa salahna panggil ku polisi bawa ka polsek sanajan aya nu geulis sakumaha bidadari teu hayang kasus gede jasa kasus tah eta komo di hareupeunana neraka boro-boro neuleuhan susu atuh kuari urang culak cileuk neuleuh susu gede atuh engke mah moal bisa boga masalah nah iyalah masyaallah lakodik jitu munayakin anjeun bakal daratang ka kaula furoda kabeh masing-masing mun paridina misah tina ahli misah tina harta misah tina anak sakumaha kaula ngadamal ka anjeun ti awal mimiti ngajadikeun anjeun borosot ka dunya engke jeung di akhirat kos kitu bae ya Allah sok dirage perhatikeun ku anjeun didamel ku Gusti Allah borosot ka alam dunia sataranjang diurus ku indung teh dibedong disusuan ku ari gede disakolakeun terus gede sanggeus sagede terus jada usaha aya nu sakolana luhur aya nu sakolana setengah doang aya nu sakola mah sakola ngan teu bisa maca macem-macem kuari ambalayah manusia teh kahirupanana aya anu di desa neangan maisahna aya nu di kecamatan aya nu di kabupaten aya nu jadi DPR aya nu di gubernuran aya nu di pusat jadi MPR jadi DPR pusat jadi menteri aya nu jadi presiden italah manusia aya anu teu jadi kos kitu ngan sakadar di pasar doang dagang aya nu bisnis aya nu gede bisnis datang ka nyieun pabrik luar biasa aya ngagali taneuh batu bara timimiti kelas anu ngan sakadar 10.000 datang ka ratus datang ka juta datang ka triliun kelas daga aya nu kelas internasional aya nu kelas nasional aya nu kelas biasa-biasa bae inilah kehidupan manusia di dunia carita soal harta hasil daripada usaha manehanana teh aya anu kabeli sepeda aya nu kabeli motor nu kabeli mobil kabeli tanah aya anu nyieun perumahanana loba jasa macem-macem meuli tanah di anu sepuh di anu sekian puluh hektar di anu sekian puluh hektar usahana geus lain di Indonesia bae boga aset di Amerika boga aset di Eropa boga aset wah geus luar biasa dunia tah kos gitulah manusia nu kuari teh aya anu jabatanana luar biasa di dia bintang nageh geus lain 2 tilu de bintang 7 buyang-buyang geus jara geus pakaianana ge aya anu aya nu kuari salin ditungguan ku nu ieu dipake nu ieu diseseh aya anu geus teu mahi lamari teh didedet-dedetkeun dipikeun henteu ka batur wah macem-macem ieu urusan pakaian ieu urusan imah urusan kendaraan urusan pamajikan urusan anak lantaran jadi jelema sugih atuh unggal pengkolan didinya aya anak ambalayah geus anak datang ka nyana ge teu wauheun ka anaknyana ku loba-loba anak-anak iyalah kehidupan dunia
aya anu di dunia nate ngaji cara orang kemudian dipakai hasil ngaji nah kemudian diibadah orang ka Gusti Allah aya anu geus jeung serikeun ka kiai aya anu bentaran bae ka kiai aya anu jadi musuh jeung kiai hakikatna mah ngamusuhan ka kiai berarti ngamusuhan ka Kangjeng Nabi. Wah geus macem-macem aya nu geus embung ibadah teh ngaran salat ngaran puasa nya nama wauhna teh jeung balak genep bae akrabnya jeung balak genep nyana akrab jeung kasino nyana akrab jeung berbagai judi akrab jeung mabok akrab jeung zina iyalah kahirupan aya nu ilmu aya di nyana hilim aya di nyana pinter aya di nyana ibadah aya di nyana wali aya deui ilmu aya di nyana hilim aya di nyana kiai aya deui sugih aya di nyana gagah aya di nyana wow kumisna geus sagedep tai jawara aya deui anu jabatan aya di nyana kabeh sandangan predikat jabatanna luar biasa lobana di nyana aya lamun tanda tangan teh ieu sakitu ieu sakitu ieu sakitu macem-macem tah engke sakumaha cek Gusti Allah anjeun datang ka kaula furoda bisa ti pabajikan jeung keluarga misah ti harta misah ti anak sorangan teh sorangan baik ai eta anak ai eta harta ai eta jabatan wa taraktum ma khawwalnakum anjeun ninggalkeun kana nu ku kaula geus dibikeun ka anjeun berbagai harta-harta jabatan jeung sajabana waro azhurikum disatukan tonggong anjeun kinayah kana di dunia anjeun asup ka jero kubur anak nu milu ka kuburan hiji-hiji acan ka jero harta sugan kunci ilopa asup ka jero jauh senda jepit eueuh jas bintang balok ai daek mah nyawa mau balok ngeunaheun malaikat bae ka di jero eueuh nu di bawah sandangan jabatan pangkat letnan jenderal letnan kolonel wow mayor eueuh nu dibawa ka jero kuburan harta di Karawang Sabau di Subang Sabau di Bandung Sabau bararau eueuh nu dibawa ka jero kuburan angkot 08 boga angkot 07 boga angkot 06 boga berbagai angkot-angkot boga asup ka jero kuburan eueuh nu dibawa wa taraktum ma khawalnakum di Subang boga pemajikan nu anyar di Karawang ge boga batur teh nyarahoeun Gusti Allah mah nyahoeun bae di Bandung aya di Bojong aya diitung teh boga pemajikan 9 ngurutan Kangjeng Nabi caknya soekeun abak sungutna tae wa taraktum ma khawalnakum wara zuhurikum eueuh nu di bawah ka jero sursup diasupkeun urang ka jero kubur anak urang datang ka bibir kuburan doang mobil urang datang ka bibir kuburan doang jabatan urangan datang ka bibir kuburan doang babaturan urang anu saidolohi jeung urangan datang ka bibir kuburan doang sanggesta urang langsung dikubur baralik deui wa taraktum ma khawalnakum wara zuhurikum asup ka jero urang furoda sorangan eueuh nu milu kabeh munfaridina anil ahli pamajikan anak incu mamang uwa kabeh ngan datang ka bibir kuburan doang kemudian mah harta urang mungkin urang diiringkeun make mobil baby van aya nu make kapal ngan datang ka bibir kuburan doang balik kabeh anak
kabeh balik ka samak-samak urut mungkus urang balik kabeh urang asup ka kuburan laqad jitumuna furoda sakumaha kama khalaqnakum awwal marrah sakumaha anjeun boroso tirahim indung sataranjang maneh asup sataranjang deui mah make riweuh-riweuh atuh hirup cak Gusti Allah sedengkeun aing teh kapan nitah salila hirup di alam dunia teh oh deui nu ku aing dititah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah kuari sanggeus urang asup ka jero kubur berbagai-bagai manusia aya anu iman ka Gusti Allah ka Kangjeng Rasulullah ngaji ibadah cara urang aya anu disagedengeun urang mah nyana percayana teh ka patung ka batu aya anu kitu ibadah mah enon percaya ka Gusti Allah jeung ka Kangjeng Rasulullah tapi manehanana maksiat terus macem-macem. Nah nu dibawa ka jero kuburan teh lain berbentuk ahli lain berbentuk harta lain berbentuk walad jabatan tahta lain berbentuk amal perbuatan urang asup ka jero milu jeung urang tah dituluykeun ku Gusti Allah wa ma nara ma'akum sufa'akum wa ma nara kaulah tenel bisa cek malaikat ieu teh ngamemeleh ka para kafirin zalimin cek malaikat wa manaro kami tenel makum babarengan jeung anjeun sufaakum alladzina zamtum annahum fikum syuraka sebagai penolong-penolong patung-patung nu baheula dibanggakeun Lata Manat jeung Uzza anu ku anjeun disangka yen eta Lata Manat teh bakal nulungan sebagai syarik ka Gusti Allah anjeun berkeyakinan di akhirat teh cenah eta bakal nulungan cak malaikat mana coba Lata datangkeun mana Uzza coba datangkeun nu cak maneh hei nador cenah bakal nyapatan datangkeun coba mana Lata mana Uzza mana khususna kaki nador umumna ka jelema-jelema di santero dunia engke bakal ditangtangan ku malaikat. Hei Yahudi mana patung teh anu keur ieu disembah-sembah nu majar teh bakal nyapatan buktikeun taubihon moal bisa ngabuktikeun jeung geus produksi mesin urang balik ke kuburan ge pancet tadi ge urotan hupatan gurlan baju ieu ge eueuh baju boe cek sakol mah eueuh bae ja cek Kangjeng Nabi na hufatan urotan gurlan da kumaha deui Kristen aja membanggakeun patung Maria anjeun ngabanggakeun patung Isa anu ku anjeun diyakinkeun engke bakal nyapatan buktikeun ku ari diisin-isin kafir-kafir KBG bangsa Buddha Protestan Konghucu wae kafir nu nyembah ka patung-patung titah ngabuktikeun cak malaikat wa man nara ma'akum sufa'akum alladzina zamtum annahum fikum syuraka'u nu cak anjeun sangkaan anjeun bakal nyapatan teh kok teu gadeuleu ku ari mana si patung Uzza mana si patung Manat nu bisa ngajawab kabegengan sekadar tungkul isin jeung geus boga rasa asana aing mah dibeulem ieu asana aing mah dibeulem didinya nyana terus baratan ka langit aduh ieu geus kumaha ieu geus kieu baheula boga rasa bakal nu nyapatan teh patung-patung sedengkeun ku ari boro-boro nyiptakeun patung nyanana ge teu make nanaon dijejeleh ku malaikat ditonton ku seluruh manusia deurekeun nyana tungkul isin urang milu mu puas kanyana
kuari cal-cal jada di anu dek yen gereja, di anu dek yen kelenteng, di anu dek yen gereja. Serangan terhadap umat mukminin luar biasa, sementara pemerintah urang lemah selalu mengizinkan baik dek yen gereja di mana baik nu tadina sakitu tegerna akibat dibere duit pemerintah ya udah tanda tangan baik eta bagus urusannya na di akhirat bakal dijejeleh ke ku malaikat atau langsung ku Gusti Allah. Tinggal manusia-manusia nararangtung kabeh naye furoda bakal nangke dipanggil saurang-saurang laqad jitumuna furoda maneh bakal daratang ka kaulan wagung cek Gusti Allah saurang-saurang bakal ditanya saha ngaranna malaikat langsung nanya sedengkeun jelema triliunan geus nyaritakeun ti zaman Kangjeng Nabi Adam kuari ditanya na saurang-saurang manon poe ngan saukur sadepa bayangkeun coba ku urang ieu lain lalakon anu naon kitu ngaranna nu lain lalakon nu jauh deukeut lantaran ku urang keur diserang lantaran ku urang keur dilaksanakeun keur dipaju moal kebal deui. Iyalah panon poengan sagadar sahasta urang didinya bakal ngaharepan timbangan daratang kabeh jitumuna furoda saurang-saurang kabeh nu make sepatu sendal nu make baju kabeh sataranjang kabeh nyeker kabeh kulub na ieu bakalna dek dihisab saurang-saurang tayeg ke bakal na malaikat nanya makodam tumin husean lihan pusikum naon geus diheulakeun ku aran jenjang diri maneh masyaallah nu matak yu'ta bibni adam yaumal qiyamah kana hubazhul masyaallah bakal didatangkeun saurang-saurang fayaqul lahu tabaraka wa taala cak Gusti Allah aina ma jamaata mana nu kumaneh baheula dikumpul-kumpul Allah karim aina ma jamaata maneh baheula teh kapan hayang menyandang predikat jabatan jeung tahta mana jabatan jeung tahta baheula maneh ngumpul ti 1 meter 2 meter datang ke hektaran mobil kendaraan ti mimiti sapeda datang ke motor mobil berbagai-bagai wah dihareupeun imah maneh teh loba jasa mobil tanah loba jasa aina ma jamaata mana nu kumaneh dikumpul-kumpul ayo buktikeun ya Allah. Fayaqulu eta jelema begitu ditanya tetap ngajawab ya Rabbi jamatuhu wa taraktuhu wa farumakana abdi ngumpulkeun kana harta abdi cuman ku abdi ditinggalkeun abdi mah bagus ninggalkeun anak cak Gusti Allah bagus-bagus di mana sia aina ma qaddamta li nafsik mana nu diheulakeun jang diri maneh ketika maneh diangkat jadi lurah bantuan naon nu diheulakeun jang kuari terhadap masyarakat besi anjeun ngabantuan masyarakat birokrasi di desa saha nu pernah dibantu manggil eta pan lain sakedeung abdi pernah ngabantuan Sarwiti rawan orang Cikupa panggil Sarwiti kamu nama Sarwiti betul malaikat pernah dibantu enggak oleh Bapak Lurah bukan pernah lagi saya pernah diajak ke Cipanas oh dibantu begitu iya terus diapain atuh ya begitulah sia Lurah blon aina ma qaddam tali nafsik mana nu diheulakeun jang diri maneh waktu keur di dunya mun ngabantu saha maneh di rakyat mun nganeh ngaberesan nagara datang ka mana dek dipanggil ku aing cek malaikat ayo lamun urang memang bener pernah ngabantu didatang-datangkeun saksi na nyata moal aya nu kaliwat setik-etik acan wa nadaul mawazinal qisṭa adil seadil-adilna jujur sajujur-jujurna moal anu kaliwat sabakatul hibal aja Bupati panggil
Kamu menjabat sebagai bupati di negeri Tangerang berapa periode, Ismet? 2. Apa yang telah dilaksanakan oleh Anda sebagai kepala negara di Kabupaten Tangerang, para wilayah di Kabupaten Tangerang? Oh, saya pernah membuat jalan. Beres jalan teh. Panggil rakyat di kecamatan mana maneh ngabangun, mun sekolahan mana, mun kantor KUA mana, mun depag mana, lamun kehakiman mana, mun jalan mana, rakyat di kecamatan sebagai saksi nyata. Panggil, cek Gusti Allah, aina ma qaddamta li nafsik, mana nu diheulakeun jangkuari keur maneh ngajabat. Ya Allah, ini kumaha coba, mana nu diheulakeun baheula? Maneh teh diberi amanah sebagai lurah, diberi amanah sebagai camat, dibagi amanah sebagai bupati, dibagi amanah sebagai gubernur, menteri jeung presiden. Aina ma qaddamta li nafsik, mana nu diheulakeun jang diri maneh jang kuari nu baheula diberi amanah. Lain lalagaan di sidang teh teu mah sajam 2 jam. Namun pernah ngabantu cina di Bandung, daerah mana Bandung nak? Ayo panggil orang Bandung, kebenaran aku mah Allah kari. Kabeh bakal saurang jitu muna furoda. Aduh, impro, pimpinan proyek. Iya Hasan nu jujur mah iya. Iya Hasan. Proyek naon nu pernah dilaksanakan? Jalan. Instruksina sabaraha meter eta jalan luasna jeung panjangna. Luas 4 meter, lebar 4 meter, panjangnya sekitar 5 kilo. Ketinggian jalan, ketinggiannya seharusnya di sananya harus 15 cm. Kenyataannya duka. Hayo siap, aina ma qaddamta li nafsik. Ya Allah, aduh, jitu muna furoda. Gusti Allah, rawi ieu kumaha ieu urang hayat ieu. Panggil saurang deui, beres ieu mah. Rantai ya pemerintah, rantai. Cek bupati teu kudu dirantai, abdi mah neuk kejebur sorangan. Deres atuh aya geus kitu mah. Mana coba gade ya sangaran abdi pesol sebagai naon maneh keur di duniana, abdi sebagai konglomerat bergerak di naon maneh berbagai-bagai abdi teh berbagai-bagai naon. Hayu coba. Pertama abdi bergerak di swalayan, terus showroom, terus developer, terus jual beli tanah abdi kene, terus loba jasa maligat, loba jasa. Harta maneh atuh harta abdi mah cerita duit atuh miliaran ditenden di bank, carita aset-aset atuh luar biasa abdi mah seueurna. Nah nadek ditanyakeun teh aina ma qaddamta li nafsik, mana nu baheula diheulakeun jang diri maneh kuari. Ketika maneh nyekelan dunia keur di dunia, mana nu diheulakeun? Oh abdi alhamdulillah pernah ngabangun masjid abdi. Sabaraha duit teh bangunkeun ka masjid? Aya meureun bangsa 5 miliar mah. Bener tante? Tanyakeun bae coba ke masyarakat. Masyarakat di mana? Tuh di ditu di kampung Cikupa. Coba, baik orang Cikupa bener pernah ngabangun masjid At-Taqwa? Cak orang Cikupa sana ngabangun. Iya konglomerat tuh ya. Ngejebi orang Cikupa. Sia cak malaikat dirantai, teu kudu dirantai. Kunaon? Neuk kejebur sorangan. Geus karasa. Aina ma qaddamta li nafsik, urang bakal ditanya kos kitu, masyaallah karim.
harta nu pernah disandang ku anjeun, dicekel ku anjeun, dipake ke mana eta? Mana nu diheula-heulakeun li nafsik jang diri anjeun ku ari. Teu bisa ngebohong. Tapi lamun nya mah tuh abdi pernah ngabangun majelis. Di mana? Di anu, di kiai anu. Panggil kiaina. Benar. Coret punyana. Waduh, tanda kutip. Mantap. Naon deui? Abdi pernah ngabangun masjid. Di mana? Lain hiji bae abdi mah ngabangun. Di mana-mana? Di Bandung aya, Cianjur aya, Sukabumi aya, di Kitu Bogor aya. Malah mah bari kawin waktu hari tamah. Ulah ditulis ada kawin mah. Di Serang aya, Pandeglang aya. Panggil coba orang Bandung, Sukabumi, Pandeglang, panggil. Pernah ngabangun masjid nama ieu? Betul. Benar. Sebagai nilainya sekian. Waduh, coret positif. Yang kesehatan beda dah. Bakaning kan disaksian ku jelema. Urang teh bakal saurang. Duh, bangganing tas ieu cak nu digigeureun aingeun ieu. Nya nama salamet aing ieu. Waduh. Mangkaning buku geus aya pan di malaikat kabeh. Buku nu katuhu buku kenca teh geus ditumpukeun di dinya. Ya Allah ya Rabbi geus moal bisa ngahelak deui eta mah. Naon deui nu pernah ku anjeun diheulakeun? Ma aina ma qaddam tali nafsik. Naon deui? Pondok pesantren. Mana-mana nu pernah dibangun. Lah kiaina bae cek cenah panggilan hiji-hiji. Kiaina bae panggil. Mana-mana? Tuh, di anu. Panggil kiaina. Bener mana dibangunkeun ku saudara ieu pondok pesantren? Betul. Sabaraha nilainya? Sekian. Ya, udah positif. Masya Allah. Selain eta dipake ke mana deui jang kuari harta? Abdi pake gabangun kitu sarana-sarana nu lain di samping eta ge deui yatim piatu. Yatim piatu di daerah mana? Lah mendingan panggilan bae, dipanggilan lagi. Bener. Masya Allah. Positif. Pertimbangkeun ku malaikat setelah ditanya aina ma qaddam tali nafsik, mana nu diheula-heulakeun jang diri maneh ku ari. Eta kakarak setelah nyata bener iyalah nu bakal ngabaturan anjeun. Ternyata horenganan bahasa laqad jitumuna furoda. Ieu tadi ge jang kafir, jang musyrik, jang Yahudi, jang zalimun, munafikun. Mukminin mah aya nu ngabaturan. Ketika ditanya deui saurang gas tanya deui, anjeun percaya pangeran sa Allah, Rasul anjeun sa Muhammad, guru anjeun saha? Oh loba guru abdi kiai anu nerangkeun penjelasan tentang hukum. Kajukur kana dilaksanakeun, alhamdulillah. Naon pelaksanaan mana? Salat dibuktikan aya bleg salat. Naon deui? Puasa aya bleg kuru mah. Leutik ngan Ramadan doang puasa. Naon deui? Zakat aya bleg aya bukti engke mah. Naon deui? Abdi pernah nempel-nempelkeun di masjid-masjid, di majelis salim pondok pesantren bleg aya di dieu. Naon deui? Yatim piatu, fakir miskin dan lain sebagainya blek di dinya. Naon deui? Abdi sok mere zawil kurba, ka mamang abdi, ka uwa abdi, ka adi abdi, ka kakak blek di dinya. Dihijikeun atupan henteu sorangan tah. Aya batur berarti anjeun di baturan ku amal anjeun, tenang ke ditimbang bareng tajeng amal dihijikeun. Ngeunaheun urang teh lamun kuarina di dunia ketika ditanya ke aina ma qaddamta li nafsik, mana nu diheulakeun jang diri maneh, kuari urang geus dipersiapkeun ya salat, ya puasa, ya zakat, ya ngaji, ya sedekah. Mun urang boga jabatan dilaksanakeun sesuai aturanana. Kemudian harta kurang diheula-heulakeun engke kapanggihna engke. Kuari urang sedekah teh ke kapanggih. Wari orang jariah engke urang kapanggih. Nu mantak lamun aya kolot jariah ke masjid tanah, kemudian ku incuna direbut deui, penganiayaan nu buaning biadab. Henteu kudu ku Gusti Allah jeung ku malaikat, ku bapak kolot nage nya nangis di kieu-kieu huluna tolol sia goblok sia
aing nyunaheun jasa di kuburan ngocor terus ku sia dicokot teh goblok tolol sia teu kudu ku malaikat ku bapak kolot ge geus ditampilingan di ditu ngancak malaikat terus jangan menghapingi sendiri nggak boleh ini mah Robul Jalil ini mah bukan di Cikupa tolol cek bapak kolot na panjariah teh ngocor aing teh di jero kubur tiis ku jariah aing di bapak sia di anak aing aman kunaon di sia dicokot goblok berendanan sia wah geus pokona mah nu ieu nyarekanan nu ieu nyarekanan nu ribut memeh di sidang teh eta nu sok nyokot-nyokot jariah geus tamang geus nyata-nyata bakal sebab naon nyabut kangeunahan pantama tiis panjana di jero kuburan teh ngahiliwir bae wuh asena ge eta mah naon kitu ngarawa tilu pas asena blower naon emang blower aing teh nyaho ai dicabut panjana marudat cek pamajikanna ieu kamari mah urang tiis kok kuari panas incu urang nyokot tuh masih dacak-acakan insyaallah penganiayaan Pak jih bantak sing hade ngaiyalah aina ma qaddamta li nafsik mana nu ku anjeun diheulakeun jang diri anjeun masyaallah ketika aya kafir ditanya zalim ditanya munafik ditanya musyrik ditanya kok ya siapa nama saya Teguan ya apa agama kamu Buddha siapa Tuhan kamu Atung amal kamu apa sesuai dengan saya suka ngehiho gini hahiho waduh ini mah kamu no lihat no apa itu utama itu mah neraka itu buat kamu jadi geus jana mata furoda nu ngabaturan sebab iman henteu amal teu jalan sanajan anyana beramal panyanana teu iman anak teu iman teu lembus amalna ngan sakadar mun nyana di dunyana amal berarti hanya peringanan panas doang kana raka bae nailah furoda nu ngabaturan laqad jitumuna furoda anjeun para zalimin anjeun para musyrikin anjeun para kafirin anjeun para munafikin Yahudi Kristen Buddha Katolik Protestan kong hucuna ieu datangna ka Gusti Allah eueuh nu ngabaturan furoda sebab naon eueuh amal urang mah aya engke urang bisa neuleuh ka amal urang masing-masing babaturan urang ge bisa neuleuh ka urang semua deureus gede ta amal sia aing mah leutik jasa cenah tah itu emang kunaon aing salat teh kitu husu ieu tah aya leutik pa mangkaning ge bakal ditimbang nya kumaha meureun ieu aing mentak bisa menta atuh aing leutik bisa menta mentak aing ka guru siapa itu sugan loba di guru sia guru di teangan di penta jang siap gua aing hese cek guruna asa urang guru asup Golkar aing puyeng ye bisa wal bisa nulungan amal nu ngabarengan amal urang aya kadeulean masing-masing amal bagus jorena leutik jeung gedena ya Allah ya Rabb ayat ieu catet di jero hate bikin ke pamajikan urang lamun pamajikan urang teu ngaji jelaskeun ku arieu seperti kieu jadi tanya tadi ngaji naon nyaho purda-purda kitu ja artina naon puyeng ning geus masyaallah kari ieu untung urang ngaji ieu mudah-mudahan urang jadi leuleus hate mudah-mudahan urang diberi taufik mudah-mudahan ingetan urang selalu inget ke alam mahsyar sehingga urang bisa ningkatkeun ibadah urang ka Gusti Allah urang engke jaga bisa salamet lantaran nu ngabaturan urangna jangkung gede bagus ingetkeun ieu furoda soteh jang kafirin furoda teh jang zalimin munafikin furoda teh jang musyrikin mukminin mah aya nu ngabarengan saha amal urang tinggal kumaha urang nyieuna kuari
hayang dibarengan kuno kasep jeung bagus wayahna nu urang kuari boga jabatan sesuaikeun jeung aturanana lamun aya instruksi ti atasan anu berlawanan jeung agama ulah dilaksanakeun bantu masyarakat sesuai jeung kapasitasnya na urang boga harta heulakeun ku arijang engke ketika urang ditanya aina maqdam tali nafsik urang geus aya di masjid di majlis di pondok pesantren di fakir miskin di yatim piatu di dulur urang geus teu cangcaya urang teh aya engke disisieun urang amal urang nu jurusan amal mahdoh ibadah mahdoh ya salat ya puasa aya nu goer mahdoh modal zakat model sedekah da harta urang dititip-titipkeun dihijikeun urang sorangan encan ditimbang urang geus ngarasa senang nu matak wali cara ricing we nya nama di sisi aya gara sararia bae emang da aing istirahat we istirahat urang ge kabayan pannya nama bangun ngiraheun nama atuh geus aya di dieu geus yakin nya kasepnya gede ini kumaha deui atuh tarenang bangsa ulama bangsa para wali ayo sararia apa heulana sararia geus berupa non poe sakitu deukeut lagi geus teu karasa panas tenang nya na tinggal ieu bae bangsa jawara nu di dieuna kos cacing teh wah bangsa jawara koprok bangsa jawara mabok bangsa jawara zina bangsa nu korupsi menyalahgunakan aturan halah katatang koteteng di ditu hilir mudik bangsa wali mah tenang mereka ditanya kada kunaon sia lulumpatan atuh ya abdi cenah kudu kumaha emang kumaha kitu sia keur emang sia keur teu wau kitu ka pengajian lain teu wau malah kula neluh ke kiai sia teh kudu nya teh kudu kuari kudu kumaha geus diuk di dieu tenang tapi sia iman kan ka Kangjeng Nabi iman sok mere naon aya muludan aqua sabaraha sagelas atuh sia penting inget cak walid geus diuk we ulah lulumpatan sia lulumpatan teu lulumpatan kitu-kitu kene capek geus diuk di dieu ajung ke kula kudu ditimbang kumaha tenang bae sih baun teh jeung saya emang iya Buyut Mansur oh Mansur mana Mansur S besok geus sia didengikeun laguna teh ji sial bro atuh sarwana bro teu beres tenang lain Buyut Mansur jika dua tenang siapan sok jarah kan sok aing neulepan ka sia sok aya 3 mobil bener bener kan sia majaran hayang untung lin bohong sia mah lain cinta ka aing cinta ka duit dah sia aing bagus jadiin usaha deui ra eta nu jara-jara neangan pausahaan atuh wali sangang ke manggil kan sia sabaraha beus sia sok mawa cinta ka aing teh cinta ka duitna lalu ngomong wali ya sih lain cinta ka aing jaga giliran sia untung mah jatilok harapan ka aing deleukeun aing greget ka sia ngan eta bae di jero mobil aya nu ikhlas ka aing deuleu sia mah tu naon sabeda sia ya sia masa urang sakitu sabeus sakitu pan hayalan napan sia hayang beli mobil lain teuing padahal masih ilmu aya di sia teu mending magahan ngaji jeung kos kitu mah emang aing teh nyaho gitu emang ieu sa aing Raden Patah mana Patah Cikupa di akhirat bararukti ieu urang keur ngajelaskeun ayat anu luar biasa bararukti segala rupa nu kuari di birokrasi haji anu neangan kauntungan Masya Allah anu nyana maling di perhajian dengan gaya bersorban dengan gaya berjubah pamalingan bersorban kos kitu eta engke mah bakal bukti Masya Allah nu kuari ditutupan-tutupan bakal bukti engke mah kanu zarah-zarah nu manda kula masuk isin ge lamun deuk zarah teh kajenteng nombokan aing mah daripada neangan untung di dinya engke kumaha lamun kuali digerokeun di akhirat nyana tenang-tenang we ngarumpul wali sanga kali jogo di Sunan Wanu ada aja cik ada sesok jarah kan sesok ngalah untung kan ulah sok kitu
ngomong-ngomong wali sia jeung ngajakan zarah ka ditu ternyata si aya nguntuk paling nu besi dikitukeun lu mantak kula embung kula mah entek henteu Pak asana moal zararah ya engke pemimpin zarah asana yalah malah meluih ya ayat jadi efekna pohara ya ayat geus teu kudu loba-loba talar ayat talar ieu bae ge hiji ieu asupkeun ka jero sanubari Masya Allah walaqad jitumuna furoda yakin anjeun bakal datang ka kaula nu agung saurang kama khalaqnakum awwala marra sakumaha kaula ngajadikeun ka anjeun dina mimiti kajadian yane anjeun ka dunya teu mawana naon anjeun nyeker anjeun sataranjang anjeun kulub asup ke kajero kuburan gitu kene engke bakal dibuktikan furoda ai eta hasil usaha anjeun wa taraktum ma khawalnakum kanjeun ditinggalkeun ya anak jeung pamajikan ya harta ya jabatan wara zuhurikum waktu di dunia kajero kuburan teu mawana naon cuman lain sakadar sakitu tetep bakal diproses. Nah iya urang mah bakal aya nu ngabarengan urang jadi urang bakal neuleuh ka diri urang salamet jeung teu salamet lantaran amal dibuktikan ku Gusti Allah. Urang bakal neuleuh babaturan urang jeung tetangga urang si itu salamet si mah moal si itu salamet si mah moal lantaran kadeuleuh nu ngabaturanana furoda soteh jang zalimun musyrikun kafirun ai urang mah sebagai mukminun aya nu ngabaturan tah dijejeleh wa manaramakum kaula teneuleuh ka anjeun sebagai anu bakal nyapaatan nu bakal nulungan patung-patung nu baheula dibanggakeun bakal nyapaatan alladzina za'amtum annahum fiikum suraka nu dianggap ku anjeun bakal jadi penolong sebab disangka syarik Allah laqad taqatta'a bainakum nyata jelas geus pegat ku ari mah di antara aranjeun kabeh wasukum hubungan aranjeun kabeh geus paparisah perkumpulan anjeun teh nu baheula dikumpulkeun di Yahudi dikumpulkeun di Protestan dikumpulkeun di Katolik dikumpulkeun di Kristen dikumpulkeun di Buddha dikumpulkeun di hiji gedong di patung di organisasi dan lain sebagainya kuari mah laqad taqatta'a bainakum pabrencai geus lantaran eueuh nu tanggung jawab patung nage eueuh kepala nage geus teh tanggung jawab geus papisa wa balla ankum ma kuntum tazumun leungit karanjeun kabeh naon nu ka anjeun disangka waktu di dunia bakal nyopaatan patung-patung cak kepala agama bakal lulungan geus hilang sudah wa dhalla ankum ma kuntum tazumun kabeh bangsa kafir geus hilang keyakinan hilang prasangka leungit ngesangkaan bakal salamet lantaran bakal ditulungan geus eueuh ku ari mah tinggal furoda berat nululungan eueuh amal teu boga iyalah laqad jitumuna furoda urang lantaran iman ke Allah Allah nu deuk nanya na urang geus nyambung jeung Gusti Allah nya nama pegat jeung Gusti Allah urang mah bakal ditulungan ku Kangjeng Nabi lantaran urang ibadah melalui syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang sok muludan urang sok rajaban eta teh lain naon sakadar dembongkeun rasa cinta urang ka Kangjeng Nabi rasa cinta urang ka wali urang ngayakeun haolat di bidah-bidah ku Muhammadiyah masalah nyana-nyana urang-urang kayak karasa di akhirat begitu ditimbang orang gapange jeung Muhammadiyah nah orang Jati Gintung nah ini saya kumaha ieu lalakon aduh aing mah jari eueuh ieu sia aing mah tenang ya emang kunaon atuh aing mah sanajan carang maca sholawat ngadengen nu maca sholawat ai murudah ngeunaheun jadina aing terus mere aing apem segala cucur segala kuari dibuktikeun cinta aing ka Kangjeng Nabi
tuh aing sok ngadengikeun bae assalamualaikum zainal anbiya ya assalamualaikum atqal atqiya ya assalamualaikum sok maca aing henteu teu bisa aing ngadengikeun doang tah aing ku ngadengikeun ge geus alhamdulillah tah ieu amal aing engke aing ditimbang Kangjeng Nabi na geus nyahoun aing mere cuhcur luat ge masya Allah lain lalagaan je engke maki haji nu sugih ngan sakadar mere akuasa dus teh dijejeleh engke ku tatangga deh ki haji bego kunaon emang atuh eta amal muludanangan eta doang aqua yeuh aqua ge lain merek aqua lain merek duatang mana naon merek akuarium nya mah Aduh, tapi lamun mulu nanya guys tenang cek bos teh guys lain sapi hiji tenang besin dek milu bae ngan aing mah tetep hiji sapi aja naon deh minuman besi los minuman aing tanggung jawab minuman eta nu kiai-kiai na mah teu hayangan dibere ngan aing tanggung maung merena geus teu hayangan buku hayangan kiai na ge kori geus tanggung jawab aing wah engke di akhiratna sia gede amat eta sapi ngamuk ya atuh urang sing yakin ieu ayat ieu supaya urang ke ngahareupan rajaban ngahareupan muludan geus teu kudu hese deui ye sakedeung deui rajaban tah sapi beres budget eta bebeunangan sabaraha kadegan aing mere teh mah ojol ngaran aing sapita harga 7 juta bebeunangan sabaraha 10 juta geus kayakeun kabeh wah ieu aku aing atuh korupsi tah mah atuh sapina ngamuk engke di ditu tah oh sakedeung deui tembongkeun rasa cinta urang yakinkeun melalui ayat ieu ulah datang ka laqad jitumuna furoda urang ulah datang ka ngijen teu boga teu boga batur kitu mah ku urang kuari geus dipeta-petakeun ya salat urang ya puasa ya zakat ya haji harta urang kegiatan syiar tah kegiatan syiar di rajawan tah kegiatan di pengajian tah aing mah ngamodalan ngaji henteu ngamodalan ngabolaran aing mah geus nyen pasantren tah engke di akhirat pan waduh batur ge kabita eta goda amat teuing kasep amat masjid ya masjid pondok kayak di dia kabeh tinggal nu sajen bae kabita masyaallah hayang amat balik deui ka dunya moal bisa keur ieu sia emang mamang keur ieu usaha naon atuh usaha mah lumayan kula miliaran duit mah atuh teu pernah pake ka mana henteu malah aya RT datang ge persaben puyeng aing mah RT datang deui eta adat dusugih tak kos kitu watak dusug gas pokona mah keramik da di aing tengah kuari mah hayu bae sia heuladan